Iya jalan itu teh rek liar. Kemana ada rek liar? Tak gini. Karena ini malik-malikan batu. Rek liar, burit. Karena yang udang. Udang. Udang? Ini aya udang atuh di. Iya, kamari. Kerbasa orang ngarumpi di ditu jeung si Enai jeung si Kinkin. Pan urang teh jeung si Kinkin teh musuhan loh. Terus ujuk-ujuk nyamperkeun jadi bager anu terjoli jadi bager cek si Enai teh cenah eta mah ulah ieu cenah di waro eta mah ada udang di balik batu. Nah, urang aya kemengan udang dina batu dan nyebutna ada udang di balik batu. Mayan kan jangan digoreng, aya teh. Dari mana? Udang ayo. Lain aya udang di balik batu. Di baliknya batu iya itu paribasa. Hah? Ya betul. Lantainya aya udang di balik batu. Kita aya udang di balik batu. Kapan kerengan udang di balik batu?